Larudat, tarudat, tarudat. Pemajikan hayang mudik aing. Pusing. Da mau mudik kalau murte karena mur Garut teh lain sing heureuy. Boga diomongkeun, eueuh disangseurikeun. Mudik keningan. Jauh-jauh usaha di Bandung cenah. Kitu-kitu keneh ngese di lembur macul. Eh, anjing. Ah, nah can balik ah ieu. Kowe naon ngajedog di dieu wae? Terus saya. Wis urang anyar meuli kamari. Mudik mah. Nya urang rek mudik atuh da. Motor anyar, HP anyar tingali. Eh, iPhone euy. Ipong atuh. Aing ting mudik teh moal. Nah, mau mudik, batur mah geus babarang geus tuh siap-siap na motor, na mobil, batur mah ngadak-ngadak meuli mobil, meuli motor anyar. Sardi urang mah na rek ada mudik teh. Urang mah geus capek. Apa mun di lembur mah kumaha ningan? Kumaha nu di lembur? Heeh, balik turun tina elap dengan tina umum. Sangsurikeun jauh-jauh ti Bandung anger langsak cenah. Heeh sih loba nu kitu jelema ge nya. Komo di lembur urang sarua kitu, sarua bae. Ya. Balik sagala aya sariri. Jebang kita ditanyakeun ya, mana cenah mobilna, mana motorna, mana HP-na ningali cenah. Kitu meureun nya. Heeh anjing, urang mah teh geus sarudat bege. Atuh moal balik ayeuna. Pamajikan kesayangan balik. Kan urang teh bingung daripada cecapekeun hate. Heeh sih. Urang nguning kana nujang mudik pan ka itu ayahnya 2 juta 3 juta bikeun we ka kolot urang mudik tu. Tah bagikeun geus we. Kan aman urang cicing di dieu. Oh, jaba kan aya urang mudik mah nya engke teh aya babaturan datang ka imah. Piraku rokok eubeur rokok-rokok mah meureun nya kitu nya. Sagala bieu teh cek balad si Rahmat. Heeh. Sia sana temudik ka ciri teh boga duit teh ripu deh leuwih ripu aing teh temudik kitu diuruskeun teh cenah aing meuni batur mah kolot teh di lalembur hayang dipanggihan ngariungna cenah heuh sedihna oge nya urang mun temudik temudik disebutkeun naon teu boga duit heeh teu boga duit jeung cenah teh karunya ka kolot cenah kitu disebutna teh Yahudi sanu teu anu teu mudik mah kabeh mah teuing cenah yang duit cenah nya kitu nya heuh deut aing ah geus bae balik we nah balik we. Oh, balik ka usang boga motor aing. Ih, tingali. Aing mah gaya we heula mimiti nama atuh. Aduh, aing lieur euy. Aing masalah ek mere dulu rek henteu nama. Ah, kumaha engke we di lemburna. Tak kita keur muter sirah teh. Da lamun di lamun ku lensa 3 dimensi mah urang teh geus sirah teh di langit. Heeh. Puihan beuheung we jeung ka handap. Awak kungkul urangnya balik setenan, ek balik, ek cicing, wadi jero kamar, urang mau keluar keluar, ngarah awet duit, mah berabe rekat tetangga. Ya kalau mur mah, ulin ti mah, keluar ti mah, 200.000 mah bea. Pasti ya tuh, bisa canain rokok nih ngariung gitu. Ayo, asok karasa tuh, pas urang telegegan balik lembur nih kopi sok rokok sok pas balik ke lembur ke Bandung kan dik sarua mikiran hutang tidak ya. Nah, aku mau orang di warung sales datang undang datang wah aing kebayang sak barai mulai motor ah biasa we murah nang rental jing hop hop HP nah urang nang rental sebenarnya teh ya sak barah murah 3 juta 2 juta ge beunang. Nggak gadeh lah. Nggak gadeh, nggak gadeh lah kan kumah poin. Nah, orang kan samingguan, orang 3 juta iya. Amun ek 2 poin mah, 500 ribu iya. Menang loba, pebalata. Ah, nyewanya. Nyewa, we. Ada mobil lah. Ayat. Mobil mah kan 1 jutaan lah, beda 500 ribu murah. Ah, di lembur mah apalin. Ini gitu, di lembur mah apalin. Gaya orang teh turun ke lembur, teh meren harapan ima teh. Tidit, tidit. Nah, mobil atau gaya. Ayo, rental, rental. Apa yang berarti? Iya, kion gitu kan teh. Oh, gitu kan. Kaciri. Sin renta renta renta. Moal, nu di lembur mah apa di renta renta gitu na. Malahan makan anu julid mah urang mobil nu urang oge jadi disangkana teh oh nang rental eta padahal henteu kan. Aina tibalik. Jadi anggap we pura-pura nu aobi mobil teh jadi padahal mah nang rental gitu. Oh iya, iya. Rental aing kamari lain ku anyar-anyar teuing ieu. Gope ieu. Baik ya kurang di ah benar orang tila kadang deui pemajikan geus beberang gas tuh balik heeh tuh ciri motor matur di pake bener ya atuh pan motor aing motor suka ayo ah tadi wah iya motor listrik aing nyanyi ah ning nyanyi heula ah ning nyanyi heula engkau bukanlah segalaku bukan tempat tuk hentikan langkahku usai sudah semua berlalu biar hujan menghapus jejakmu. Mudik jadi, mudik jadi bener ngerental we kendaraan mah aya nu gope nu aya nu 1 juta
Jadi yang mudik yang kurang rental yang.